Patali jeng laporan ti warga anu kaganggu ku sawatara kafe anu muka tepi ka liwat tengah peuting mengpuluh-puluh petugas ti Polresta Bandung nyorang sidak tur ngageuing pihak anu ngokolekeun kafe sangkan tuhu kana peraturan daerah ngeunaan jam operasional anu tutup jam 11 peuting. Pihakna maulah saasa nyebut surat izin usaha upamana pihak kafe ngarempak eta perda. Mangpuluh-puluh anggota ti Polresta Bandung ngalakonan inspeksi mendadak atau sidak ka sawatara kafe di Desa Ciburial, Kecamatan Cimenyan, Kabupaten Bandung. Eta sidak teh mangrupa lengkah satulina tina laporan warga anu ngarahuh jam istirahatna kaganggu. Alatan sajumlah ing kafe anu dipapesan ku live music ngarempak jam operasional anu geus dicindekeun nyaeta jam 11 peuting. Satu tas ngabubarkeun anu datang ka salah saeji kafe di Jalan Pakar Timur. Petugas tuluy ngadegdeg ka kafe di Jalan Pakar Barat keur ngabubarkeun anu daratang tur tangegeuing pihak anu ngokolakeun kafe sangkan tuhu kana peraturan daerah ngeunaan jam operasional. Kapolresta Bandung Kombes Pol Kusworo Ibowo ngebrehkeun upama pihak anu ngokolakeun kafe ngarempak aturan tur tatetep muka leuwih ti jam 11 peuting satu tas eta sidak, pihakna moal asa-asa ngajukeun ketak nyabut surat izin usaha eta kafe. Ini mendasari adanya keluhan dari warga masyarakat yang terganggu istirahat malamnya dikarenakan beberapa kafe memang melewati jam operasional dan kendaraan-kendaraan yang parkir pengunjung-pengunjung kafe itu masih memakan badan jalan sampai dengan malam hari, bahkan sampai ada yang melewati jam 02.00. Oleh karenanya kami berikan himbauan agar kedepannya betul-betul diindahkan apa yang menjadi jam operasional kantor sebelum adanya sanksi lebih lanjut dari pemerintah daerah. Lianti meredi pihak anu ngokolakeun kafe, petugas geuing ngageuing anu daratang ka kafe sangkan tuhu kana jam operasional kafe, tur talangsung balik ka imahna sewang-sewangan keur nyinglar hal anu henteu dipikahayang. Rezitia Prasaja, Bandung TV.